Aduh. Macet. Macet teh. Naon? Eta macet teh. Naon? Mana? Kemari. Oh. Oh. Rumah sakit. Geuring aing. Mau. Iya, tadi ngomong ke buku. Naon? Ih. Iya, naon di lembur? Mana? Iya. Ih. Penonton. Oh, penonton. Atuh, aing cek mamang naon? Suka ada kumpul kuburan. Woi, kumpul kubur atau hebat itu sebelah itu. Gua abang ngomong serekai. Hampaura, hampaura. Penonton, Mang. Oh, Pak. Penonton. Ah. Oh, lain jelema. Ih. Naon? Penonton jelema. Lain jelema. Penonton. Penonton. Jelema. Ih, penonton. Kan penonton? Iya, tapi banyak perbedaan. Bedana? Aing jelema mah anu maling kotok, pamalingan, tak kotok mah anu maling. Itu kan nyohon kumaha eta? Oh, saya jelema, saya jelema, saya jelema. Heeh. Iya, nya. Oh, saya penonton, ya penonton nggak pada kamu sih maling. Kadang-kadang pintar hideung. Seperti moyokan bae. Barang corona ulun tuh mantap. Kunaon? Pipi gede. Dua beuteung gede. Ah. Bibir nggak gede yang mau kebo. Oh, itu batur mah. Oh, senang meureun ya. Atuh senang. Musim corona, cek pemerintah ge ulah kemana-mana, kita cicing we di imah. Oh, urang ge ngalumuk we 3 tahun. Ngalumuk we 3 tahun di imah. Oh. Ulah ge sarua. Ngalumuk? Ngalumuk bae di 3 tahun di imah. Sampai ke corona kawin naon? Atuh, di imah. Oh. Eh, teu gawe naon ulah mah cek pamajikan ge ku satia-satiana pamajikan ka kaula. Oh. Kita di imah bae. Terus? Geus kajeun ka cenah kitu bapak sia cenah. Heeh. Geus ulah ka mana-mana. Geus kula bae nu tanggung jawab jualan di imah. Di kang mana anu berjuang? Oh, jualan tanggung jawab berarti kalau salah. Kita salah, kita setia sauyuna. Iya dong. Jualan? Jualan. Jualan uduk. Hah? Uduk. Eh, teh sabaraha untung lah uduk mah. Guado guado. Waduh, waduh. Dan sabaraha gado-gado mah. Oh, kata oprak. Ih, saya ngomong pedongan teh kata oprak. Lain deui? Eh, kata oprak baletik untungna. Eh, jualan naon? Jualan di imah. Heeh. Kulkas, lemari, TV dijualan di imah. Oh, waduh, nggak jualan kabeh di. Jualan cuma ludes kabeh. Bukan teh jual kan sani masih bersih kabeh. Jualan kita tanggung jawab. Lamun urang mah alhamdulillah. Heeh. Bari jeung kamari corona 3 tahun di imah belajar lu. Kunaon? Belajar ngebon. Hah? Belajar ngebon. Ngebon. Ngebon lah. Gue masih kuat kan ngebon. Alhamdulillah. Oh, ngebon dangdeur. Dangdeur mah asa nyabutna. Oh, ngebon kacang. Kacang asa nyongkelna. Iya, bonteng, buateng, buateng. Bonteng nggak baonteng. Oh, bonteng, bonteng. Bonteng teu teu ieu teu hobi. Iya, itu ngebon naon atuh? Iya tuh urang mah pas corona ngebon rokok, ngebon minyak, ngebon beas teh mah. Eh, eta mah hutang ngaranna. Eh, ngebon. Urang keur dieu ge pamajikan ngomong ka beas-beas, Oh. Minyak beas, anggur ngebon kawan atuh ngebon di warung. Jeung kuari? Atuh loba pun yang di warung. Ya, benar. Atuh 3 tahun bayangkeun ngebon malulu. Pas manggung beak pakai mayaran. Sugan teh ngebon-ngebon hangeur naon gitu, hari ngebon di warung. Heeh. Cuman yang kami jualan pamajikan. Jualan teh ludes kabeh mah. Kompor gas doang nih, Pak. Kompor gas beuli kan? Hah? Aya. Aya keneh. Kompor gas, kompor aus tinggal gas itu geus ya di dinya. Terus sekarang becok. Ih. Lupa penyakit. Pindah. Ya, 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 ya. Eta jeung keran naon sia? Kemana? Ih, Bapak Sepun. Seorang. Hei. Kunaon ada-adaan. Ulah kunaon-kunaon maneh moal kabekarasaan beuleungan urang ngabayak toyol. Oh, leuweung mamang iya. Mamang aing biak. Euli, euli. Atuh euli. Cukul, cukul. Main dibotakan lu. Botakan. Cukul. Oh, auh. Auh. Kurunya amat. Mending lintuh lu jeung kudu mah. Karunya lah kudunya. Atau. Aduh. Lah bener mau kelopak mau ngeprek lah. Wih, emang gitu ngaranna urat nyengsol. Eh, nyengsol ka mana? Geus. Anu kitu mah ngaranna urat nu salah. Eh, salah ka mana jalana? Abo mata morot-morotot. Begitu mah ngaranna urat buntu. Heh, urat buntu mah di jalanan. Mana? Di dieu cek teh ngaranna urat buntu. Urat penyakit begitu malah. Cicing banget buntu hideung lah. Iya, gitu ya, manis jambu. Banget, tapi ada oli urut ini. Hayang seuri. Oh, sakoe aing modal. Wah, tuh kakak saya pun ngerokok sambil tumpang ceker. Kakinya gitu doang, Lin. Kunaon? Tumpang kaki nang kotok nyeket. Iya, tumpang kaki mah pakai sepatu anyar, kenal anyar. Wih, pakai nyeker, men. Rek naon ke sepatu, dek kamu ke sendal yang bolong saya keramik aing. Waduh, sok irungna mana keramik? Tah. Ya lamun bener ieu keramik tuh tanyakeun tuh. Ka ibu-ibu ke ka budak tuh. Tuh budak ngawaseun. Coba ka budak tanyakeun lamun bener ieu keramik. Jang, ieu mah tripleknya. Aduh. Emang enak ketipeng. Dasar beungeut sapi mah hese menonton. Mo. Dasar beungeut kebo sia. Oh. Dasar beungeut bedul sia. Binatang ge urang mah nyaho sorana. Seluruh binatang nyaho sorana. Ih, dasar beungeut belut sia. Ayo belut sesana coba. Ayo ah, ayo nyaho mah. Ih. Ih, oh bener nih oh ya cocok misalnya sesana belut. Ih. Eh, patokan rep naon? Aduh. Aduh, bu, ya bebek sak lagu. Aduh lagi orang masa umur-umur yang pernah ngadengnya suara belut, belut. Ya, mama mah berpengalaman. Oh, tegar teh pancing, di beran bangkong. Oh, aja kurang-kurang kan kali yang belut. Terus gimana nongol keluar? Ngol bakal keluar. Aduh, dia ngomong mana yang didinya? Kumaha? Minta kopi gitu. Aduh, baturan ngadengieun. Oh. Eh naon tot, oh. Terus tembalan. Cek nya cicena ranginang. Banyak berminta kopi lah. Stop. Ulah ngarokok bae, Cong. Musim tiris. Iya, sering musim tiris itu mah ulah ngarokok bae. Hei. Wah, cukup sekali. Ai bisa kenangan ulah ngawa urang ngalala budak, ha? Nah, ulah main malas ya? Apa katanya aku? Waduh, kamu emang siapa? Emang siapa? Emang siapa? Tukang cilok ya. Tukang cilok orang kayaknya tukang cilok aja jago silat. Oh, aku silat tukang cilok. Ayo. AA CS. Ketua BPKB Bang Baron. Oh, Bang Baron. Thank you. Ketua BPKB. Ketua BPKB Badan Potensi Keluarga Besar Banten. Banten. Bang Baron. Bang Baron. Ya. Nuhun Ron. Ron lah. Alhamdulillah hiji amat ya. Jago silatnya nama. Yo, silat tuh kumaha tukang cilok. Wah. Cilok batur mah bau hitut ke. Lah mang eta dasarna teh. Lah batur main lagi mang di luhur kana pintu belakuk tah. Ka dieu mah belakuk, ka dieu mah belakuk, ka samana we ngaluya. Kue pancong dijieun kado si Ocong kos Aliando. Aduh, dong, urang dada penyarahuan ka Aliando bakasep. Lah, mana? Kue pancong dijieun kado tukang gendang kos Aliando pugu beungeut sasakabom. Tolong ngesong mah. Batur kiai na kawin mah lain kitu. Kumaha? Batur kiai kue pancong di luhur pare, si Ocong mah jore. Kadangdang kamanungtung tukang gendang tutung. Oh, cek emak. Cek emak baheula. Di alam. Pernah ditimang kan? Oh, ditimang ku emak. Oh. Oh, kumaha sok timang bisa dimang bisa. Ayo nimang mah teu bisa. Teu bisa dimang mah. Tilok timang orok mamang mah, tilok timang anak. Tilok? Cenah ge si Kacep, si Paligal, cenah ge si anak laja, si anak laja gitu batur ge. Mending anak lampuyang gede. Ah, anak lampuyang. Eta laja. Anak raja gitu batur. Oh, si Kacep, si Paligal, si anak laja, anak laja. Aduh gitu, masuk ditimang meureun. Urang mau keur mana leutik keneh kumaha mana sok ditimang. Ditimang. Ulah teuring bae Kacep, diulang ka fatal, diulang ka fatal, nah gitu. Mending ka patil lu. Hah? Ka patil? Eh fatal. Ka pasar. Oh, monggo teuring bae jotong ogoan. Ogoan ya. Oh, keur ulah ulah teuring bae teh, urang ka urang moal diajak ka fatal. Heeh. Urang ka fatal katanya kurang meuli toke, meuli toke. Yang naon toke? Eh, toke. Toke. Oh, atuh toke bertoke. Kurang ka fatal ke moal urang meuli toke. Meuli toke, laju balik di pasar urang neuleuh kebo. Emoh. Aya embe. Eme. Aya neuleuh bebek. Meme. RW nya. Dulur kawan lagi datang bae dulurnya. Nuhun, Pak RW. Sehat bae, Pak RW. Sehat, Pak RW. Sehat. Sing berkah Pak RW nya. Pak RW nya. Komo sopak mah. Iya. Oh, kitu timang halut. Oh, kitu batur ge mama macak mah kumaha cenah. Ah, cek emak cenah ocong. Oh, udah anak emak pangkasnya pengan ocong doang. Oh, cek saha cenah cong? Cek emak. Kumaha cenah cong? Kumaha cenah cong? Ocong. Ocong. Udah anak emak pangkakan ocong doang. Eta cek saha cenah cong? Cek emak lu. Kumaha cenah cong? Kumaha cenah cong? Jadi kieu lu. Ocong cenah. Ocong cenah. Udah anak aing pangkasnya anak ocong doang. Eta cek saha cenah cong? Cek emak lu. Kumaha cenah cong? Kumaha cenah cong? Bu, besi hayang nyaho bencong negro ieu ieu. Mama neng geus aya keneh emak. Pokona mah emak abah geus sareueuh. Sareueuh? Eueuh. Ka mana? Urang dieu ge nyaho. Oh. Keur ngumbara. Ngumbara di mana? Sukabumi jauh. Mamana jeung bapa mana ke di Sukabumi jauh. Jauh. Mana teh nuturkeun? Ih. Moal waka. Moal waka. Bidang waktuna. Jauh teh kumaha pan jauh sok nyabak geus nyabak. Nyabak. Oh, nyabak. Sok ngomong. Iya tuh tilok. Eh, kumaha mamang ieu jempol teu ngomong? Tilok. Eh, tilok kumaha? Ih, mana cenah paham ya? Kunaon tuh? Maot. Oh, pae. Abo. Dusun? Mau itu main ngabain anak cak-cak itu pae. Iya tuh, ai ieu pae aya nyawan eueuh? Maot. Maot aya nyawan eueuh? Eueuh. Tuh kitu sarua bae meureun. Tapi beda bahasa lu. Aduh. Banyak. Wih, urut isukan pae. Geus maot. Heeh. Sing saang di kuburan. Amin. Oh, jadi bakalan HP mah. Ih, salah. Naon? Yang naon apa dia kuburan? Bisa nyaho di kuburan. Nu teu betah, jontong geurakan ieu atuh turun abah cenah kitu. Mending mana hidup tuturkeun. Di jero kuburan mah eueuh sinyal. Oh, sinyal. Itu bakal patroma. Apa? Berarti tinggal kali kuburan benar. Doakeun memangnya. Amin. Si cang jero kuburan anak. Heeh. Itu cang beak lampu naon. Jodoh tulis jadi lurah. Iya. Boboko wadah kula. Terus? Anu geulis marah-marah si horeng bobok ka kula. Iya, cek setan. Geulis. Suruh terus jadi lurah. Ah, boboko. Wadah kula. Anu geulis. Marah-marah. Ya, horeng. Bogo ka kula. Ai kitu kunaon? Ya kurang didelekeun we ka nya ge. Matana ngaririk. Oh, adi urang geus rasa ngaririk deui. Eta nya ngaririk urang ngaririk eta dua meunang dua kali mah. Iya, emang gitu. Deuleukeun. Nya deuleu. Urang deuleu duaan pa deuleu-deuleu gitu. Gitu. Lamun ngena dia mulia mun cek Jakarta. Dia ngaliat, kita ngaliat, orang berdua paliat-liat. Oh, gitu. Benyeng-benyeng. Benar. Kamu Jawa, kamu Jawa, dekane ngedeleng. Dekane ngedeleng. Kita ngedeleng. Kita ngedeleng. Wong loro padeleng-deleng. Bahasa Sundana. Ada ini pada dulu. Oh, gitu. Mun Inggris lain. Kumaha eta? Inggris mah menurut eta look. Look. Look bahasa Inggrisna. Amun neuleuh. Look. Look. Oh, kumaha eta manehna neuleuh urang neuleuh. You look, I look. I look. You and I pak look lu. Penyakit naon? Mundutan meureun. Bisa nembang gawe kan? Ya, masalah nembang pinteran urang, Jong. Ulah-ulah ketembangan bismillah kendang apa aing. Oh, gitu. Kami beli jero beuteung ge bisa nembang. Ya teu pantas masih unik gede cicing. Ecet ecet oet oet. Julung-julung cumi-cumi. Mang Ocong mah recet bae dinu poek. Nyulung nini nini. Dusun. Nini kasus burung kateng ge labuh. Gatot kanyong, gatot kanyong. Di kangolotot laki monyong. Opat sungut saha? Aing mah henteu sih. Gitu bae mah gelunduk gelunduk. Naik motor ka Banjaran. Buduk mah di udag-udag. Dokter nepi podaran. Dijaksi naon batur mah? Undang buduh hayu di udag-udag kata limbong. Beduk kendor, beduk kendor. Ditabuh ngacedor-cedor. Rumasa sesenang selendor. Gelaku sodor-sodor. Teh bawa tuh. Atuh kadinya nyolain. Kita ngundang gelaku ya kakak susuku lagi. Jambu air di sisi pagar. Sabelah dihakan kalong. Susul air dipake angel. Sabelah motor ka kolong. Eta sombayang main kalau belum kotek kotek dipacok muajan ka susu. Ih, mamang. Nembang ka susu. Ih, sampai kerereng disampaian. Dandan bubur dina batok. Mang Ocok mah gorengnya lumayan. Tukang nyium jubur kotok. Oh, jangan kebatur nyinggung. Nya nambah kesinggung gua. Oh. Mana eta kudu ditewak. Eta kudu sesat eta bujurna. Moal moal. Alah, jadi ulah ka susu. Ulah. Oh. Isin bae we isin. Isin mah. Heuh, tuh kumaha coba? Ka Karawang ka Ciamis turunna di mobil taneuh. Terus aya parawan dada geulis susuna ngambai ka taneuh. Aduh. Nang kelong we batur. Cenah ulah ka susu. Lah mana ieu? Mamang iluan ka susu. Geus moal ka susu tuh sing dieu nya tiris kieu nya. Heeh. Nyen teh loba talian. Susu koprek loba daki. Euy parah. Oh, ayeuna mah awewe lain mah cak aing dakian. Kayak gitu. Zaman karyawan, zaman biduan, zaman artis. Isuk-isuk malaran mandi. Ayo digosokan lain. Sawedah, sawedah, kasipat, kasipat, salipan, salipan. Sempet minyak, minyak bensin. Juga belum lu. Songi. Oh gitu. Nyamper ka baturna. Kumaha? Cek enak kita. Ka mana jam lain teon? Langsung. Nyanyi tah. Iya. Hah? Oh, tong, tong, tong. Sehat. Bisa jalan kali. Wah, BPKB baron ya. Ya, jelas. Masih kayaknya di kedua BPKB. BPKB. A Baron. A Baron. Mohon Ron. Ron, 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 Ron. Oh, gitu naik motor batur. Urang teh samalkan. Bisa. Bapak si jahat. Atuh manggil apa tuh? Dia manggil urang. Bapak si hajat. Tak gitu. Si jahat teh kieu. Ngomong padungan bae. Disoekeun dong bibir dia. Bapak Saibul Hajat, Saibul Jahat, Saibul Hajat, Saibul Jahat, Saibul Jahat, Saibul Hajat. Iya Pak Hajat dan rokok di urang ieu. Lamun teu salah ngaranna Rudi Bengkel. Rudi Bengkel. Terus si awaknya rusak bengkel aja dia. Nah, berarti Rudi, Rudi Bengkel. Ah, Rudi. Aja Bang mancing lah Aminah. Minah. Mana? Mana? Jadi Rudi amanah. Oh benar. Bapak Rudi amanah bengkelna we maju pan. Gitu amanah. Amanah tetep alhamdulillah. Benar. Ulah Rudi bae. Hah? Bapaknya. Bapak Rudi. Bapak Rudi. Mun bapak. Heeh. Mun dua. Wah Rudi. Mun kakak. Kadi. Lamun bibi. Bibi. Lamun manyong. Aing. Lah cek Pak Rudi ge Mang Ocong. Lah walaupun orang geus teu aneh ka Kuta Tolai, teu asing coba kula lamun ka parlemen tadi hibur. Saya tak. Rudi. Kumaha kan eta Rudi? Jadi ngomongna kieu. Saha? Rudi. Lamun cek Bapak Hajat. Ye. Bapak Hajat. Heeh. Cong. Oh. Saya pesta muka parung tolong hibur nya. Cek Bapak Hajat. Heeh. Ai cek Rudi. Eta si Ulu. Mang Ocong, saya pesta dan muka parung tolong hibur nya. Oh, cek saya tak. Rudi. Ai cek Mang Hajat. Ya kan Hajat Rudi. Oh gitu. Oh, lamun cek pamajikan anak. Tah beda. Bedana? Mang Ocong cenah. Ai pamajikan anak awewe lalaki. Awewe. Nah, tuh ngomongna. Awewe. Iya tuh. Ih, kudu bae lu. Iya. Mang Ocong. Iya. Kumaha pesta? Nah. Muka parung. Daek bawa pamajikan ka Rudi. Aduh ni beuleum aing. Tolong hiburnya cenah. Cek saya tak. Kang Rudi. Lamun cepat salakina. Iya saya. Rudi. Sama pamajikanna. Kumaha? Ya nggak berusaha ada yangnya. Jangan sekali ban urang tugas urang. Ulah asa-asa sampai jam 8. Oh, urusan jam 8. Jam 8. Balik jam 4. Wah. Oh. Iya. Ih. Ih, Bapak Hajat nih. Ih, Pak Rudi ya. Ayo. Ih, Pak Rudi. Ayo. Oh, oh. Oh, jangan aqua, bayar duit, bayar bayar, bayar topeng. Jangan aqua yang mau gitu, tanya, tanya. Ada, tanya apa hajat kan, hajat je, waduh. Iya, ada kursi antu ini ben nonton deh. Cak, mana ya? Aqua. Yang mana? Itu jadi bayar, kurang, bayar yang tambah-tambahan. Di sini baru dibayar. Dia aqua. Sakilo berapa emang? Goceng. Goceng, sakalung paling. Orang ngajual ya ya. Ih, cek yang lain limbah, bang limbah meureun. Mun aya cayar 11.000 ya. Ayo mah. Goceng we lah. Goceng. Ayo. Aku meuli jang naon naonan. Iya, kami nanti iya. Tambahan, Cong. Astagfirullahaladzim. Bayar tenda meureun. Sini dong, sini sini. Ini ah. Lupa ya. Hah? Urang naon ya, Cong? Oh, NPO. NPO. Udah, aduh, parah amat ya. Pakai peci, Bang Ulut. Ya. Saya kayak Mamang Ocong di hareup mancing. Lauk payar cenah anak gabus. Anak kan? Parai. Anak pada saya kabur, bonceng anak kabur. Aduh, jawaban teh wah kurang. Salah jama. Kurang obat. Oh, meureun. Ya langsung gering anjing. Kan hebat awak mah leutik kumis sampai bagra kacamata nih. Gitu, Cong. Lah, ieu nanaonan ieu mama aku jeung naon maksudna? Kurang lumayan ngeluaran botol aqua, Cong. Yang pergi nambah-nambah bae lumayan. Ya, alhamdulillah. Usaha mah di mana bae nya. Di mana bae? Ikuti mahal usaha. Tetap bina-bina bae kan mah dapat dibayar make eta. Kemari ke bengkel Mang Ocong. Oh, ke bengkel? Oh. Udah ada motor. Aduh, kurang bingung. Lain ada motor lain, Lur. Mau motor bit. Bit. Oh. Minta nyetel rantai, urang bingung penyawa, cara teh ya obat beak di bae, oh teh. Cek yang gering di bae. Aduh, parah emang. Urang mah lain ngarintis motor lain, ka bengkel ge. Nu urang kudu heng kenceng. Jok motor lu soek, ka imahna di 8 bae keur hujan. Geus mah jok motor soek di 8 bae. Kudu 8 kumaha? Aduh basuh jojong ge soek. Mirip-mirip kami bodoh teuing. Ngizinkeun dong. Iya, iya, jangan dijual ke mana ya, Kang? Yang ngaranna kasih kok. Kan? Diterima mah lieu rokok sebungkus. Udah mulai ya, Kang. Ya, aing mah udah bae lah urang nak timang rosok kan. Iya, engke timang itu dah. Tilu, tinggal 5 deui. Iya, tilu mana gitu, Bang. Woi, kasihan amat. Diterima mah. Udah di muka. Kayaknya dulu bae sini. Tapi nyokot tetap ya. Babagi nya. Aduh, oh, enggak coba bagi tenang we. Orang yang mana? Ah, nuhun. Makasih ya, kayak rokok, kayak makan. Ada. Nepak dah ada di sini. Maaf dah. Bila-bila, Ya nah, yang mana aja? Saya. Bejakeun ka mana? Segala data bakal perlindungan mau benar. Iya. Pemerintah orang bisa berbuka pikiran, bisa bertatap muka, ya emang normalin. Ya kain aing dong edan, sia kieu edan orang. Celana. Kok rapi banget hidupnya. You upper domek. Celana tah. Perdomek perdomek bener sih aku di sini deh. Lu mantap boga pamajikan berikan jarum jeung benang di tengah pusan. Celana gede bapake be dusun. Cing. Cicing. Cicing. Diam, diam. Cicing. Ya Allah. Cong main tampiling bae batu. Cicing kan. Hei, jing. Saya mah ieu. You upper domek. Hah? You perdomek. Aing mah teu dagang paramet. Tuh, di domek aya paramet tuh. Celana, astagfirullahaladzim. Udah belanda. Tah, kade kan asup hiji tah. Kade hiji tah. Lempang. Belanda cacingan. You and pocong and wek wek wek. Oh, anak bebek aing. Maaf Tuan, saya nanya boleh? Boleh. Ini celana Tuan kenapa aing merosot aja? Apa itu merosot aja? Kayak orang Belanda itu tidak tahu bahasa merosot, hai. Ini celananya aing amburadul. Aing tidak tahu itu. Masih lu? Hah? Tahu sih? Itu celana kenapa merodot aja ke bawah? Merodot aja. Ini nih. Kehandapnya kehandap. Apa itu? Ini nih kehandap aja celana kenapa merosot? Tuh hese ih. Hese sih hese, Cong. Mulai jepretnya tampiling batu. Yuk, punya celana yang pengen tahu. Selalu tiap hari main kapal turun kapal. Naik kapal turun kapal? Belanda Indonesia, Indonesia Belanda. Yes. Naik tangga turun tangga. Oh, terus? Celana kena tangga yang ngocong boga paniti. Ini apa? Ini aku punya orang. Yes. You pengen tahu? Yes. Pistol. Ya Belanda ini ngabura pas kobra keren. Saya tahu itu apa? Iya, punya walang. Yes. You pengen tahu? Yes. Pistol. Oh, itu pistol. Mendokan lain sih ya. Goncangan sorangan ta mah. Ih. Aya soran. Apa itu aya soran? Paniti. Aduh, Cong. Woi, ye nang balik dia ke rumah sakitnya deket deui. Perhatikan. Hah? Perhatikan. Apa? Perhatikan. Oh, perhatikan. Perhatikan. Ya, perhatikan. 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 Ngomongnya perhatikan, perhatikan, perhatikan. Ya, coba. 1, 2. Gaya dong yang action sih mah mana? Caranya kah? Kosong bawa nginjem. Apa itu nginjem? Paniti. Ini paniti pesel pak ulokan gaduh-gaduh sih. Pistol. Nah, Cong. Ini aku mau ngejajal ini, Lut. Mau ngejajal apa, Cong? Ini yang si buntet. Pistol. Pistol. Suwe ulutna. Naon? Banyak amat kok kang. Deui kan dari bandring bae ka semua ngabandring mana ringa. Mau ka mah. Terus Laun. Nah, gitu. Maaf, Tuan. BS. Oh, jam petasan ka keueum ieu, BS. Makanya perhatikan yang baik. Lihat. 1, 2. Nah, gitu cekelan nggak bakalan hibur ieu. Heran deh punya lebih pulang. Tangpet lu. Ah, tangpet. Tangpet. Maksudnya kunaon? Ojok tapi ayaan keluar. Aduh tuan, mataku kampung perumahan pelor. Ya Belanda kan ngedan sih. Nah, makasih tuan atas kunjungannya. Saya senang. Tembakan saya itu, eta mah panakol gendang. Woi. Bener, saya mau edan belum. Kabur. Kabulit ya, udah, ini gendang. Kali bos, aduh, aing ampun budak ieu. Ekses. Awak saya kuruk itu, kira babi kapal ya. Yo. Oh, Belanda. Iya, orang Belanda kayak begitu nya. Hah? Gitu? Itu serem bae, itu bau. Belanda. Oh, kamu siapa? Siapa yang kesapnya tolol? Saya orang Belanda yang punya pangkat. Iya, tapi jangan ketrok aja tuh. Oh, siapa mali tuh? Yang temen Ocong. Iya. Aduh. Tuh, aku udah lu cuci melu. Ah, bukan, belum. Apa kamu? Naon? Saya. Naon? Kamu temen Ocong? Iya. Aku punya pangkat. Kemana nampil, nampil, nampil. Kecuali, nampil. Emang udah gitu tadi sekarang. Isi. Dua lu dah. Iya. Ya udah, makasih lah, pulang lah. Mau pulang. Yo. Ya. Lut, ternyata orang Belanda pintar ajul gedang. Hei, Cuk. Palingan puluh awakna. Kejang, kejang, kejang. Pocong disiksa batur. Aduh, yang pocong nggak bisa nyala. Yo, yo. Bisa aja. Bukannya semisal. Makanya pernah sampai jengkelun. Petol, banyak orang dari petol, petol. Suprek, suprek, orang. Ah, Belanda, Belanda. Woi, jauh. Woi, bobongkong aing gitu. Woi, bobongkong aing gitu di pagar. Mau balik kan? Iya, tuh nu balik tuh, ngaing tuh adekeun. Woi, aku dapat tampilan gue. Tapi tapi nanti adekeun dah. Jauh. Aing sih kebana lina ge. Tuh, Belanda. Iya, aing sih naon? Jengkel amatnya. Tuh, Belanda ke bobongkong aing tuh. Baca. Senang sih ya. Wah, bejaan uyak bae. Aduh, petang gede bejaan uyak bae. Ngomong kapan lihat kamu aing beungeut ah. Aisyah naon sih, naon sih, naon sih, naon sih. Naon yang keserian ya? Aing syuting. Tadi naon? Asal YouTube. YouTube, YouTube sih ya, bagian bagian dari menang tadi lah itu dibere. Masih naon? YouTube yang naon? Ketawa channel. Oh, iya, YouTube nah. Oh. Siapa sih belum puyeng amat? Atuh kumaha teu puyeng, Cang, kalau pikiran. Mau kalau ngorok buat pikiran naon, naon. Hah? Mikiran naon? Urang mah mikiran nu reuneuh. Ih, tolong. Nu reuneuh di pikiran, di kasarakinan nu mikiran. Ye, nu masak jadi pikiran ge eta di jero beuteung nu reuneuh aya naonan. Wah, siapa tolong. Aku di mana-mana kayak nu reuneuh mah aya aya orokan. Ih, lain. Kan lain. Di mana-mana ge nu jero beuteungna aya bulan. Ngimpi sia mah. Manya bulan turun ke beuteung. Ayo teh. Aya orok. Bulan. Kan bulan. Jeung kagak aing ceritana nu reuneuh. Bisa tanya. Ih, jadi kieu budak. Tanya. Kenyot tuh jadi kieu. Ya lembang. Lembang juga. Punten Neng. Oh. Duh, ah. Jadi ceritana, ceritana, ceritana. Ceritana, ceritana awewe eta keureuneuh ditanya ku mamang. Gitu ya, gitu ya. Gampangna. Punten Neng. Oh, ah. Nuju reuneuh? Oh. Seberapa bulan? 7 bulan. Oh, bulan kan. Tanya naon? Coba yang orok. Ah, siap. Orok. Gampang aing. Punten Neng Ocong. Duh, Neng Ocong. Aing mah ada nak ganjil amat Neng Ocong. Udah itu orok ya. Punten Neng Ocong. Mangga. Oh, karena. Mohon. Sabaraha orok? 7 orok. Aduh. Oi, eta orok loba amat 7. Makanya kan bulan. Oh, bulan bener. Nah, saya ngomong-ngomong reuneuh. Oh. Aing nanya ka sia. Nu reuneuh bujana di mana? Jil. Di mana ke bujana di dia? Tuh, saya teh salah lin. Di dia. Eh, bisa di dia kalau ke bujana mah. Di dia. Kok bisa di dinya? Itu kan bocah nggak maju. Ulah itu sih ditanya ka aing, kalau kayak gitu. Eta naon teh sia? Naon tah botol? Yuk. Oh. Iya botol jerona ya jin. Oh. Kamu dibuka ulang mental permentaan ya kamu kan ku jin mah. Nah, musik ya. Jin, jin. Mana jina? Oi, tadi di jalan ditawar 20 juta kan dibikeun. Ih, tokot tolol. Oh, ngain jin mah. Ayo, anu ngajak 7 juta. Geus siapa? Henteu. Hayang sia. Hayang. Aing ka sia mah geus gratis lah. Bisa aing sebagai babatuan karunya. Tapi mana yang nyekel jin mah? Wah, bisa buka kayak keluar jina. Ya anda semua. Ya. Anjing teh. Mangga. Jin. Coba dulu aya anjina dulu. Mana ya? Ayo. Wah, ayo oi. Ayo, ayo. Jina hidung dulu. Ayo. Tuh, jin hidung. Hei, hei, hei. Siap. Iya. Buka. Bener tuh. Oh, itu gampang. Iya, pas kita cuh ngebul kayak jadi jin. Oh. Gitu. Hei, nganggur saya hidupnya. Kunal kunal jin. Hidup. Oblok sih hidup dengan bapak gue. Guyak we tadi hidup di meureun. Aku punya hidup tadi. Anu anu rada liwat di kawadahan rada bau kan dia. Lah dia bisa asup nih. Sial tukang senter. Ya kenyang lah. Sudah sampai pacak kotak dulu. Oh, tukang rias dulu. Tukang rias pengantin. Nek kadudi nyasap. Hei, masa jeung mata jeung cincin irung berian cincin irung gitu. Udah, Neng. Neng mana? Rancak kebo kemana sih? Atuh rancak kebo mah lain ka dieu, Neng. Di DPS na tujuna ka dieu. Sok gede amat apa ya? Naon teh ketika naon? Ih, bukan ka rancak kebo nek ngarias bedul. Kalau bedul mah terjadi. Oh, udah kan. Ini Neng susunan pacak mandi. Ya karena hiji nu seureut tawon. Nu hiji deui jadi seureut. Mending capek tukang. Ngerti kan naon? Hah? Jangan serok. Serok na, yo lokasi. Serok lokasi. Ah. Yo. Eta jangan serok lokasi. Jangan naon cong ina. Serok. Jangan serok. Serok. Eh, iya ayeuna. Naon? Dagang-dagang kopi. Iya, mbak tolol. Nu hajat kadang-kadang sok tilok menang kopi. Aduh, eta mau gelasna bae. Jeung naon kopi nu mah? Tadi ge mantas di kebon aya lecek hayang kunaon? Kunaon da? Dibeli oleh sanca. Ya, untung aing bisa lepas. Ayo, maksudna? Kamu terlepas aing di jero orai sanca. Aing pasti ngarias orai sanca. Maksudna aing orai sanca ngabeuli pan awak nu leceknya. Maksudna ieu doangnya buatnya. Aing mah heuras. Jadi eta orai sanca ku aing di masana ngamuk. Pas nu beungeut aing gila. Jadi kena balik deui. Ya, si awak itu saya mau anak berdua pantas ya. Iya, iya nanti ya. Bro, iya hiburan. Iya, iya aya bulan lo banget. Lampu dusun. Lampu. Hiburan. Iya. Tuh bacaan aja dulu. Nyanyi aku. Ah, nyanyi ge moal. Bisa. Nyanyi naon? Lagu Maya. Maya naon? Eh, bisa. Ayam. Maya lagu Maya. Oh, lagu ayam. Aing bisa lagu India, ge bisa lagu India. Bisa. Am korong. Am sia. Am korong. Tuh hareudang ah, panjang deui. Mimpi udah puguh-puguhan ge. Ah, nitipnya ah. Eh, jero naon, jero na? Hah? Jero na? Eta udah sanja tadi. Bang gerbak lu, eh, heula. Wah, kajoget bae beunang atuh ah sia. Neng mah kosok gitu ah. Kunaon? Heuh, atuh teh atuh. Eh, aing maneh teh miara jenggot jang naon kana awewe? Hah? Miara jenggot jang naon? Eh, tuh teu jadi nanaon. Itu jelema kitu ah beungeutna jorenya. Mana? Bisa kapan tuh bisa acak-acakan sia teh. Sudah heula kaca. Lagu Maya. Minta ka saha? Eh, udah. Godong heula itu teh aya. Kunaon? Terlihat apa tuh? Keperawananku. Ulah gendong. Muter, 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 muter. Aduh, ini lepasin wae sih. Aing eta lagu jaipongan we lah. Kita mah nyanyi lah nyanyi. Woi, naon aing kasambar baledek tolol. Yang aing keur main Zeus mah. Oh. Ah, lagu Maya ke dibeli 200. 200.000. 200 perak. Aing butuh duit. Aduh, mau hajat Pak Rudi. Pak Rudi, aduh tadi mau aku wah. Jang mayar naon tadi cenah? Hah? Jang mayar naon tadi cenah mau aku. Mana Pak Rudi eta? Oh. Eta Pak Rudi eta mau hajat. Aing mah. Hah? Buka aing mah. Rudi. Oh eta nya. Ocong, ocong. Eh, sia heuras sama sih. Hah? Heuras. Ih, baru kene. Iya, aing tadi ka kabon deui ieu nyeureut-nyeureut taon. Kalau tak taon beuki sabulah doang. Orang eta eta taon tas nyeureut ieu heuh kene. Orang geus kadaluarsa meureun. Nyaho. Bisa ieu botak. Heeh. Anu handap botak teu? Ah, geus ulah ngomong eta kebet kitu di imah. Naon deui? Diberek wae. Ih, najis. Pasti ah yang make kan. Iya. Lut, mana mun tadi deui, mun teu nyasar gampang. Ayo. Tah, ieu tadi dia Siloam tah. Ah, Tadi dia tah bencongan. bencongan, itu kan kodar tuh. Ieu tengah-tengah ieu kuburan ieu. Ya, belah dia. Naon? Islamik. Maya coba. Langsung bae lah nya. Coba make heral. Moal heral. Ah, make. Oh, dia. Saking di dinya. Batu masih lompat kieu sama. Kasieunan ah, wasieun cek ih neng mah kadang-kadang muter sorangan. Hei, sama kiin, kiin aya bukuran juga. Ih, Di gila deh balik aing. Siap bukur siap jore amat. Kieu sia jore amat. Ah, yang kawin jeung ieu. Bukan bae anak-anak kecoa. Tah beungeut tah. Hah? Kedok. Beungeut. Kedok eta mah. Make kedok. Asli asli naon cek itu. Kedok eta mah. Asli asli, asli. Cenah make kedok. Ya. Genit dia kedok lain. Kedok ieu mah eh. Coba. Modal. Kalau enggak batu soekeun. Ih. Maya. Musik anjing, musik. Berarti anu main musik anjing. Itu tuh musik anjing jengkel maksudnya. Oh, bukan musik anjing. Aya anjing. Maya. Kasurupan. Kesurupan. Keluar sih. Bukan, anting neng coplok, iya 700 juta melina. Gimana? Ngimpi. Maya Dimas. Robotin gaya sih, suara saya bener dah. Ulah make kieu ulah. Suara gendang tuh. Mas aing mah kenangan. Iya. Positif nana. Cing lu. Ayo. Mai. Nah kita kitu ku sia. Meni purus. Atuh cau ngagena batu. Purusin belas deui. Aing ge ngomong diseureut taon lalagaan. Aing dililit orai saja lalagaan. Ieu digebuk bebeneran. Maya. Baca tadi gitu. Kalau di tangan. Ma di mana? Neng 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 neng. Di mana? Di mana? Lulus, lulus, ini lulus. Lulus sih lulus ya bibir aing kacatok kereta. Sajenting berarti mah bagus. Bagus banget sih. Terus itu tuh lah. Kemana ini? Aku sudah rindu kepadamu. Rindu, rindu, babi masih kecil. Aing ngelawak naon sih ya sebenarnya. Ayo deh. Ulah eza baya, ulah eza baya, ulah eza baya. Gerah harutang, gerah harutang, gerah harutang. Haneut watang, haneut watang, eta watang geura digoreng. Tapi goreng pada duduk ke kajian teh barek kieu ge panjang mah. Sia nyanyi teh menta. Besi pohon. Ulah hareudang we. Udah, udah. Balik jepongan, jepongan. Hayang nih. Aing da karias. Kariasa. Betul. Buka kos ya eh. Jelema naik ke diri ku aing jelema bolon. Eta mata kieu nyantuk naon? Nyaho teu? Penyakit panas tadi mah. Aduh. Aduh. Aisyahnya urang mah di TV mah limbah. Asalnya mah dulu aku dia. Limbah. Limbah, oh bener. Ngomong limbah mah. Siapa malah limbah dirisan. Nungguan goblok. Cek aja pada kejutan goblok. Gagal, gagal. Semua sih ya. Wow. Magicom, Magicom. Ya kalau ada Magicom mah pantu sangu. Bisa bengkok lu. Ya hebat. Oh, pinternya. Ah, lengan lain menunjukkan bengkok lu. Coba, bisa bisa henteu. Gampang kan heula. Tinggal ngiekeun doang goblok, tanaga amat sia leto kos tahu sia. Tahu bulat. Gopean sotong sotong. Nah, ada. Sia nu gabut sia nu kaget. Goblok banget. Aing teh nyaho, sumpah aing anak aing setan meureun. Aduh, saya buka sulap, saya kaget. Aing ge ruas. Eh, ruas bahasa mana lu? Aduh, kaget ya. Ini kok bisa begini ya? Bagus. Sebetulnya saya ini adalah lima. Tukang maling mesin cuci. Saya adalah hipnotis. Hipnotis malah. Silahkan Anda calik dulu. Eh, calik bahasa mana? Bener ya? Kok psikis ya sih, Cong? Aing hipnotis. Coba. Cong, saya ingin menenangkan pikiran Anda. Tenang aing mah. Dalam hitungan 1, 2, 3. Suku sia tah. Atuh sia tahu boleh duluan meureun. Mana libat ku suku? Konsentrasi aing buyar gara-gara sia. Nyok ge aing diliak ku sia. Bola mata Anda ikuti. Lamun ieu di dieu bae wayahna mata sia nu kiri kalipo, nu kanan kadumbit. Mecah tuh mata aing. Dalam hitungan 1, 2, 3. Enggak kayak aing nu pingsan ya. Bener pingsan. Hei, Pak, salah. Mantra aing poho. Saya akan memprediksi bahwa di sini saya mempunyai. Anak aing mah bisa. Oh, anak bisa. Cuma aing mah bisa lu. Apakah Anda tahu ini apa? Nomor. Angka. Ya angka. Oh, nomor. Di sini ada angka 1 sampai 0. Banyak kita cagerkeun heula. Anda pilih. Saya sudah mempunyai amplop yang mana. Lamun sia milih nu mana pasti sarua jeung pilihan. Lah sombong. Lamun dipilih di amplop jawaban aya. Aing boga amplop. Jawabanna. Jawabanna. Tapi prediksi aing pasti geus sarua. Benar. Karena sia jeung aing geus sahate yuk kawin yuk. Ih. Coba aing nyaho. Bas. Sabaraha nomorna? 3. Tunjukkan abis itu percaya. Bah, nomor 3 cenah 5 terus nyaho jawabanna nyaho di amplop coba. Aing di dieu boga amplop. Tah. Buka ku sia. Nah, bohong, mal bener. Wow. Good. Hah? Pas. Betul. Can dijawab punya satu, Pak. Mejiko, mejiko, mejiko. Wadangan, bisa wadangan. Mejiko, mejiko. Bener ya? Magic dong. Percaya bahwa saya pesulap? Jangan percaya sekali mah biasanya kan itu mah bisa deui. Masih sama gitu sih. Hah, mah bisa deui. Oh, sekali deui. Coba. Terus? Sabaraha nomorna? 2. Gua tuh main gimana udah nomor 2 nya? Oh, aing kan lupa amat. Atuh sia sih, entar make konsep gitu bego. Nu eta meureun tah ya. Ya tuh pantes yang bisa nebak nomornya ieu si di kabeh. Aing poho atuh sia sih. Libur sekolah endek ulin lin. Libur sekolah endek ulin lin. Bapak. Ih, bapak. Ini naon deui ka ieu? Iya siapa? Pesulap. Pesulap. Eleh yo, anak bapak bisa sulap. Lah, sulap di mana? Ye, geus siapun, Pak. Yo. Saya ulah ngajatuhkeun harga diri aing. Jelas, ai sia ngaranna sulap, sulap. Ieu naon? Ayo tebak ieu naon? Cau. Anu nyebut ieu roti saha? Ieu cau. Coba yang pesulap nu edan. Yo, jelekeun yo. Tuh, ieu cau kan? Ku aing ditutup ieu cau. Plek, tuh. Dibuka bisa jadi naon? Ayo. Ieu cau. Dibuka bisa jadi naon? Cau. Atuh cau keneh lah. Tuh, salah. Cau keneh. Salah. Benar? Ditutup cau, dibuka, dibuka bisa jadi kajeleuan. Kajeleuan cau kan? Kajeleuan. Magicom. Magicom, ini mah Magicom tolol ya mah. Pak, Aing nek ulin aing minta duit atuh. Oh, eta anak saha sia? Anak sia. Ih, najis. Sia bapak aing sia. Bapak kasamanya aing juga anak yang bapak kolotan anak. Hah? Masa ka anak bae kurang aja tuh mere duit? Baik. Sia kakolot ngalunjak sia. Eh, kajen sia limbah aing teh sia. Limbah, limbah. Jika aing plastik tejus meureun. Limbah. Oh, limbah. Hah? Ulah kebiasaan si aing teh sieun. Itu bapak sia. Bapak sia, bapak sia. Aing Pak, duit Pak. Duit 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 sia gawe nang gawe. Geura minta aing 1 juta. Abo. Rubah libur sakola minta duit. Rubah mah sadang 1 juta. Hah? Sadang naon? Ya tuh nek naon sia. Eh. Hah? Pak. Duit. Tuh banyak tuh. Lut. Tadi aing. No. Bong, bos bahasa Inggris. No smoking bro. Oh, naon artina? Lakinya ceking, istrinya gembrot. Thank you Parimas. Ya. Mbak Ayu jeung si Mas. Nah, nah, si aing minta duit. Boga aing. Woi, sia ngalunjak sia bahasa sia. Cicing sia. Ulah ikut campur jeung aing. Saya kenal. Ini ngobrol jeung budak. Hah? Ngobrol. Blokon. Abo? Ayo naon? Beraha ieu. Di mana emang? Jam 2 lewat. Ayo. Ayo. Udah biasa. Oh, salah kan? Ayo. Tidak, tadi apa ya? Oh, ya nang urang keur di kampung sholat salawatan. Ngabejaan meureun nya. Ngabejaan, jadi urang lamun kikieuan bae kena urang bakal ngaganggu kan urang kampung sholatnya. Jadi urang kudu saling harga menghargai, hormat menghormati nya. Jadi urang lain urang kudu sono nya ka urang dieu nya. Kasihna para hadirin, kayak Bapak hajat, Ibu hajat, oke kedua mempelai, urang doakeun mudah-mudahan keluarga nu hajat sing berkah salamet, ni panganten ke panganten sing jadikeun keluarga nu sakinah mawaddah warahmah. Saya Ocong Putra Tolai bersama grup Putra Tolai mohon maaf apabila ada kata-kata atau ucapan yang kurang sopan, perilaku yang kurang baik, kami mohon maaf yang seluas-luasnya. Ditutup wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.